Alhamdulillah. Aya Bu Bagja dewek poe ieu teh. Rek teu Bagja kumaha? Panen kebon sampai 1 hektar. Geus sidik sabaraha miliar hektar. Teu pira. Satangkal teh ukur 5 kilo lah minimal. Dikali 1 hektar 10.000 meter persegi. Pabayang sok. Sabaraha miliar. Pokoknya mah geus. Jadi jelema bekal. Rek meuli deui mobil. Rek meuli deui kebon. Pokoknya mah rek dibalanyakeun. Sampurasun. Rampes. Aduh, Pak. Aduh, aing mah bae. Nah, si lain aduh. Yuk, ngomong lu bener sia. Kunaon si lain besok ngomong lu bener sia. Iya, Pak. Panen sampah teh gagal. Gagal kumari maksud si lain. Kan ieu teh geus waktuna panen kebon sampah 1 hektar. Sampena pe aku bagong. Nah, be aku bagong. Aduh, kumaha. Abah teh geus pesen BMW hiji, Harley Davidson hiji, Pajero 5. Nyeri-nyeri teuing geus sirah, aduh. Nah, kunaon pi? Nyabakan we sirah kitu. Sigana nyeri sirah. Heueuh aing ge nyeri sirah deui, aduh. Nah, kunaon? Ah, kurang sare meureunanya. Lain kurang sare sia. Tah, gara-gara ieu nuang roti. Wah, banyak gara-gara nuang roti bisa nyeri sirah segala. Mana teu percaya? Ya, cobaan. Cing dia lah, jadi penasaran. Duh, Pi, ieu roti naon meni lihat-lihat teuing kieu ya teh? Ting roti naon da urang gelang pamere. Aduh. Cek aing oge naon? Mane mah teu menang bejaan. Rasakeun tah. Bismillahirrahmanirrahim. Aya ku Bagja kopi hideung. Aduh udut. Bah, urang bete geus di imah, paingan eueuh geuning aya di dieu. Rek naon si lain aya mah abah sagala? Nya puguh urang teh aya perlu ka abah teh. Aya perlu naon si lain ka imah abah sagala atuh? Eta bah, butuh bibit anggur. Apa tisa si lain abah loba bibit anggur sagala heuh? Apal atuh bah, soalna kamari panggih jeung si Api keur ngajingjing bibit anggur cenah mah nang di abah. Si Api Udin anu bucit rek ompong. Tah eta pas pisan bah. Heeh, ka imah abah eta teh. Abah mah loba bibit anggur. Ya, ayeuna mah geus tong ngobrol masalah anggur lah. Si lain ngarek ngopi jeung abah sok rek milih hayang barang dahar naon. Ah, moal bah. Moal ngopi, moal barang tuang pokona mah. Urang mah keur diet bah. Naon si lain dibet diet sagala. Nah teu karunya ka kolot si lain heuh. Emang kumaha kitu bah? Aeh si lain teh ye diurus di leutik dibere dahar ku inung maneh nepi ka sacebrog ieu sakadon rek diet dasar budak doraka sia. Inum tak kopi dewek. Kumaha ya teh kelakah nyarekan si abah teh lain mere bibit anggur mah. Pi, nah bener nu gelong ke mun maotna langsung asup ka surga moal dihisab heula. Bener atuh Dun. Tinu salah sahiji keterangan oge geus diterangkeun. Anu henteu ieu kanu kawajiban teh. Jelema anu hilang ingatan. Pan anu gelo oge hilang ingatan. Teu nyaho bener jeung salah. Oh kitu nya Pi. Oh. Tah ayeuna urang rek nanya ka didinya Dun. Emang dek nanya naon gitu Pi? Maneh hayang asup ka surga? Nyapu gue atuh Pi.
Sanu mau ngasup ka surga, komo ayeuna teu diisa bola. Hayang pisan atuh. Nyamun gitu mah ayeuna keneh ku urang didoakeun. Ya Allah, si Alun si Gelo. Ah, ngari kudu geloh ge lama tebal. Kemudian si lain rek dulu mancing. Anjing ka mana ri Abah? Balong abah nu belah wetan, sahektar luak senage. Nu bener teh Pak. Bener, sok tanyakeun tah ka si Ara Ompong. Bener balongna 1 hektar. Waduh, si abah mah sagowok balongna oge. Si aing mah dibeja-beja.